Zen, loba ti bobotoh titip saur ka kuring. Kunaon cenah Wilujeng Sumping can keneh bae diumumkeun. Teu jiga tatangga jiga cacing kapanasan meuni buru-buru ngumumkeun selamat datang cenah. Tah bade iraha kira-kira diumumkeunna? Tah kieu Jeng Ramon, ceuk kolot baheula urang kudu asak-asak ngejo, bisi tutung tambagana. Mipit kudu amit, ngala kudu menta. Niti wanci nu mustari, ninggang mangsa nu utama. Jadi engke oge mun dawuhna geus cocok bakal diumumkan. Jeung deui ieu mangrupakeun strategi, bisi lawan soak pas aya kejutan nu badag. Nya Mbah Ojan, ari ngomongkeun nu badag-badag teh asa terhormat kuring mah. Asa kepuji, sok asa muringkak bulu bitis. Nuhun Bah pujianna, ngan wayahna ayeuna mah can boga receh Bah keur upah mujina. Anjay.